keselamatan tur kebahagiaan salalamin. Mangga piring. Nada papayung kabataran nada suka kapohaci nada suci pun paralun kasangyang rumuhun kabatara kabatari kabatara naga raja kabatari naga suki kabatara pangraksa jagat kabatari panghurip bumi ampun para Gusti Nu Maha Suci pun sampun ampun paralu sukawenang sudyawenang sundawenang sir budi cipta rasa sirasa papan ragadan maripat wujud kaula maring Allah nu mancar cahayaning Gusti nu murba anu wisesa anu agung anu mahana anu kersa anu karsa nu ngersakeun nu ngarasakeun simpuring sanduk-sanduk ka para rasul para nabi para wali para nu suci para karuhun sadaya salam sahadat sajati saraga sanyawa jeung barang kaula nangtung tanpa kurungan heran tanpa karang nu ngadeg di sanghyang taju teja hante aya di buana panca tengah ya Allah deg deg panca komara ashadu tibani ngerasa Allah nu ngajari rasa ilaha patepung rasa ilallah sajati ngerasa rasa eyang rasa abdi rasa hirup, rasa ninghurip, rasa Allah, rasa ni Muhammad ya Rasulullah
bukti tunggulnya muga tunggul anu ngarahayu ti Sunan Ambu nyamuga tanggal anu ngadarajat ti Sunan Rama turun pulung ka Galuh Agung Galuh pisan dinyalinu ku ajining halimunan disieman ku handeuleuh dicaangan ku hajuang amin ampunun paralu panepikeun hadiah kuring kasaderek anu 4 kali pancer diri kasaderek anu medal kasaderek anu teu medal kaputra anu medal kaputra anu teu medal ka guru lahir guru batin ka guru sidik ka guru permana kanu ngukur tangtung kanu kagungan rahayu kanu kagungan darajat kitu deui kaheyang Resi Haji Putih Eyang Prabu Guru Haji Putih Eyang Prabu Taji Malela Eyang Prabu Gajah Agung Eyang Sunan Ulun Eyang Sunan Guli Eyang Sunan Suwakan Eyang Pangeran Santri Eyang Besan Ulun Eyang Santowan Awiluar Eyang Pangeran Kornel Eyang Pangeran Mekah Eyang istrinya Mas Dewi Nawang Bulan Wah eyang istrinya Mas Dewi Ratna Inten Eyang Ratu Istri Raja Mantri Kakaruhun Sumedang Ashadu sahadat Sunda sahadat pamuka lawang buyut lemur mangut sari kesina manusia pasti hirup ning kawasan di lawangan Ratu Jamala di lawangan ing kuasa Putu Ratu Congowali nyain sun Ratu Sasakawayana Ratu Kuncing Putih Kudrat pasti gitu deui Sang Hyang Pawenang sareng ka putra-putrina Sang Hyang Anggarawati Sang Hyang Cakrawati Sang Hyang Wirakancana Sang Hyang Cakrabuana Sang Hyang Batara Linglang Sang Hyang Batara Sangkaladoyo Sang Hyang Ratu Ayu Pawenang Sang Hyang Batara Seda Sang Hyang Batara Sarawaji Sang Hyang Lembok Hejo Sang Hyang Mangkalara Sang Hyang Muning Darat Sang Kalana Carana Sang Hyang Kalanta Sang Hyang Gagak Colompon Sang Hyang Muning Darat Sang Hyang Ratu Denok Sang Hyang Ratu Wisimajaya Sang Hyang Wiku Jaya Indra Putih Sang Hyang Ratu Dewi Kasih Murba Kancana Sang Hyang Prabu Pudratullah Sang Hyang Ratu Asih Ratna Emas Sang Hyang Ciptalarang Simararang Sang Hyang Anggalarang Sang Hyang Kresna Putih Kresna Herang Sang Hyang Raja Haji Kang Alam Sang Hyang Malumbang Sagara Sang Hyang Kidang Poroncong Sang Hyang Gatot Jalu Sang Hyang Lembu Malarang Pangeran Sunan Sarana Jati Sang Hyang Wiku Sunan Pamancara Sang Hyang Sunan Sagirus Sang Hyang Sunan Jatiga Sang Hyang Ratu Ratna Manentang Aris Kembang Sang Hyang Ratu Kembang Buah kitu deui ka Pangeran Bangkit anu tangtu caliki tangtu Cikarang ka eyang dalam paneduh Raden Arya Jaya Kusuma nu caliki Gunung Paneduh Raden Arya Sancagati nu linggih di Putra Padra Desa Sirnasana Raden Arya Sancanagara nu linggih di Mogana Raden Arya Sutadinata nu linggih di Gagak Sangku Raden Nyimas Lintang Lumayung nu linggih di Karangtunggal Kaki Kembangaya Raden Arya Wangsa Dinata nu linggih di Cigangsa Raden Arya Mangga di Sutakang jeung Dalem Cengkok nu linggih di Cengkok Kuliajaya teu hilang ka karuhun Cibitung ka Uyut Ci ka Eyang Badega ka Eyang Gurkuis Jaksa nu di Kebon Jabe wabil khusus ka Eyang Santanipura nu di Makam Cibiru Bismillahirrahmanirrahim Ashadu sahadat kapaunangan nu seda nu wenang nu seneng panila senang kapitanana mulia tandana nu hilipati
nu kasih ngajari nu kasih ngaran kirim buyut pun tangking pawenang pakupuna ganda rasa nya aing nu wenang di Nusa Jawa kitu deui ka indung anu ngandung ka bapa nu ngayuga kaluhur nu mayungan ka hadap anu ngampangan ka gigir anu ngajaring ka tukang anu ngagiring ka hadap anu nampian. Amin amin muga diraksa mugi diriksa diapin di jari anu hiri anu jangki anu jaya kaniaya panggingkirkeun panggingkahkeun pangabeseun balumbung agung rahayu kuminjing manjing walagi kuminjing manjing walagi wangi diri sanuban padung dengan jeung usik na paancikan hong ahong turun ti luhur gumuruh kahujanan kumanati nyamoyan di pamoyanan papangi jeung urang dami anu keur menengahan